melewati mesti lewat ukurannya panas. Akhirnya lama ayam ini terkena panjang umurnya, berdekat tulang ayam ayam mungkin dipakai kodong-kodong. Situ kita taplok dodol, dibocok, pincek gitu. Ah, dia mah syarat nyata kau lah. Sekarang mau pergi sekarang udah. Jadi aku mau jangan nangis. Iya, biar bangga selamat, biar bangga umur, biar jadi anak yang berguna bagi dua orang tua deh ya, bagi nusa bangsa dan agama. Amin. Ya robbal alamin. Ya mungkin sebelumnya kami mohon maaf buat semuanya ya, dikarenakan memang kami orang Sunda Pak ya. Bahasa kalau bahasa gini takutnya ada kekurangan bahasa Sunda we nya mohon oh hapunten kasadayana nya terus terang wae sampun gitu nya masih bahasa Sunda jaware jaware sawana teh Jawa sawareh mohon oke para wargi syukuri kondang sadaya nyuhunkeun disaksian ku sadayana satu acana sim abdi bade neta kaul atanapi nadar mohon kin mohon. Anu sakumaha nuju kapungkurna teh kitu nya teu damang si Ujang teh nya anu janengan nyaeta Jang Supratna. Abang MPI upamina terlepat dia nya. Oke urang dikawitan rupina assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ati wa ashabi ajma abadu. Oke nasib abdi satu acana anu sakumaha janten wawakil tengkersana Bapak Sekdes miha Ibu Unayah sekeluarga nyuruhkan sabunten ya abdi janten wawakil aja mohon anu mudah-mudahan cari wasanana nu ayina badai dibayar himpas mungkinnya nu alhamdulillah gitu. Oke salawat biwa salamna orang lipatkan ke paduka alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, kamu ke para sahabatnya, para pengiringnya, terutama orang kaya nasib umat. Dan mudah-mudahan dipasihan umur panjang seringgi anu sakumaha cita-cita. Mohon diijabah dikabul. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Oke, para wargi, syukri kawan-kawan, kusadaya, urut binandung, geni saksian, kusadayana. Margi, iya, dikersana Bapak Sekdes, nyata, dijenengan Bapak Pardi, mohon. Miwah Ibu Unayah anjeunna kapungkur teh ngagaduan eta cariosan teu karaos nya. Bahasa nu teu karasa. Anu sakumaha katingali putrana udur kitu nya. Mun upami anjeunna pait getihna, pahang tulangna, dugi ka cageur desa bihara-bihari secara mistina kitu nya. Anjeunna teh bade ditaplok dodol atanapi nincak dodol. Sakumaha ngaticakeun Ibu sakumaha ngaticakeun. Sok titah kenar dolna. Tingali kusadayana disaksianna kusadayana ieu nya. Sok tos disaksian kusadayana alhamdulillah. Alhamdulillah hirobil alamin. Alhamdulillah tinggal cagur bagurna. Tak ini atau sekatingali, namun ditonjok, cina bahasa kuring mata ditonjok, dodol, gitunya. Micen gegeleh kekemeh supaya penyakit tak legit, kami amin. Mohon, anu mudah-mudahan, oke diangkat ku Allah penyawatna. Oke, para wargi tak atas keuninga ku sedayana, tak bahasa kuring mah, alit cina ulah badai nagi. Dewa tak ulah badai nanya, dicai oge di gesan mandi, di darat di gesan lembang, tak inatas ke ujaran ke ubaran, kantun murus selamat anjeuna anu sakumaha anu janengan eta Jang Supratna. Mohon anu mudah-mudahan anjeuna sing dipanjangkeun yuswana, mohon sing dipanjangkeun umurna, sing seueur milik sinar rinjina. Anu mudah-mudahan anjeunna sing janten jalmi anu berguna pikeun nusa bangsa cinareng agama sareng Ibu Ramana. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Taina teh kauninga ku sadayana nyenggol ka urang Melayu. Kata bahasa Melayu begini katanya, "Bang, anak saya disayang banget. Tiap pagi mandinya pakai air yang anget. Walaupun zaman kaliwat sangat, yang penting Jang Supratna berkah salamet." Selamat putra orang anu bakal disebitan. Selamat bapak sinareng ibuna. Mohon tak enak, ayeuna urang dina kepat lepas. Mosok di dia dipayun sok supaya ketinggal ini. Anu mudah-mudahan muncara gantara tembak ini aya gantara kakaitan banyak
ini geus kerurus. Mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Atasnya dua, nah biar lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Burung kuntul, burung dara, anak menang naik di atas. Udah kumpul sanak saudara, tarik kebak kendang. Tapi kemana? Ya, alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil lana wali walidayna. Amin. Sok urang nyangakeun dina taus laguna Kidung Selamat Haturan. Halo, halo. Sok ah Kidung Selamat. Bobinya lindunga kaulah tepi ke pagoda sitangan bojini asukri kagusti bapak radisa ibul hajat anu sifat rohman rohi kamalukna laksanakeun bapak radisa ibu labet iwa ibu unaya parenatahna geuningan tebih kana cekahanana bapak radisa ibu hajat tapi karena cegahanan hero prokona moda suci alus laku bapak radisa ibu lahaja gede budi bapak radida apa nareni? Wala ngarep bapak pagon, bapak haja, agama, jauh dari agama. Bodoh ade jauh sesama, gunakan nama bapak radisa ibu haja. Gunakan ado bapak bapak radisa ibu lajat ado bager ayah dia nakari doan bapak paradi sekat mana kehadiran dia baru aja kasabaran bari iman bari iman ku pangeran paparadi saibul haja asalna balika gusti paparadi apa naredi kemana tak kurang tuhan dunya ulah palanga bisi ulang bapak paradi bisi orang loba salah bapak paradi saibul haja di dunya ulah palanga ibu unaya nubaken pilih orang loba amin ya robbal alamin mugi gusti nangatayungan bapak naredi mugi gusti nangatayungan